Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sahabat YouTube, kali ini saya akan jalan-jalan kembali nih, menelusuri pesawahan. Jalan-jalan di siang hari, mencari udara segar. Angin ngeunah pisan ya, lelempangan di sawah, kahanetan ngahaliwir bari ngomong sorangan di sawah, ngomong sorangan kayak manggi di hawangan kita disebut teh cenah. Mungkal dempak ku manuk wah loba manuk dia mau manuk di kita mungkal dempak ngaranna hawangan mungkal dempak. Aya mungkal nah di dia ada dempak mungkal lagi kayak walungan mungkal dempak. Di sawah ieu mah loba manuk morobot mah ieu nya. Kalau undi wae ieu mah. Angin gede, angin gede. Jalan aja kaman ada ianya sawah unggul nih. Sawah unggul di dia di dia mah loba pelak bolet. Di pelakan palawija di dia mah bolet jeung suuk
Sirsak, tanggal Sirsak. Lumpang ka mana deui nya. Mangga gumuk halus sawah. Mang naon ieu nya? Saung halus Cuang leumpang deui ka dieu ka belah dieu ya. Tuh ka belah kalerna teh ieu teh leuweung ka belah kalerna teh. Di dia mah geus mulai palawija ya. Geus mulai dipelakan suuk, boled, ubi. Jalma di sawah marananya jalma ya. Biasana mau loba jalma di sawah. Ada corona juga di sawah ge aya gitu corona. Jalma di sawah biasana mah rame. Ting peda keur lain panen ieu mah meureun. Ada linding angin resep di sawah gelebog ke angin. Di dia manggis palaweja KB. Jadi jalmana areueur di sawah. Keur ngalah manukna teu daek meunang. Aya manuk di laletik teuing. Junon, Pak? Oh, jumlak. Oh. Ieu teh kalebetna ka mana ya, Pak? Gedung Arum. Perbatasan Hawangan Alit. Mun aya Hawangan Alit banyak. Oh, eta teh sabelah ka Gedung Arum. Sabelah Ciporang. Oh, lah Cijo ge ieu nyelap di dieu ieu. Cijonya, jauh-jauhnya. Jauh mohon. Karena mah ka Gedung Arum, ka Gedung Arum. Oh. Bisa gitunya. Ya, Ciarjanya. Bos, ke Kaler terus ke Kulon, Perum. Sampai Perum. Mun, Pemda teh. Pemda teh. Oh. Perum itu tuh Bapak Tanun Perum. Perumahan Ciporang. Kasturi Bapak. Mun aya Cigadung. Asri tanun. Mun. Tah? Oh. Bapak eta aya jadi dia di Cigadung. Bengkok. Mohon yang kieu bae lah dasa alit paling gaya 50 bata duka 75 bata duka lah ada terang. Tapi milik pemerintahan itunya Cigadungnya. Mohon. Jadi sanes nyarira sanes. Bapak gitu nu di Cigadung tapi da kos kieu apa yo grotan kieu. Aduh. Boleh nu di jalan teh nu dina ada urang di Jakarta nu narumpuk di jalan teh Cilebu. Oh, Cilebu. Oh, keur musimnya boleh Cilebu namanya. Bapak boleh Cilebu itu habis sisan Bapak itu Pan? Iya. Boleh Cilebu mohon. Wilayah Gedung Arum sama Ciporang saja ternyata di sini itu ada tanah yang dimiliki oleh kelurahan apa desa ya, kelurahan desa Cigadung lah pokoknya. Nah ini ada tempatnya di sini. Ini
Ini plangnya ada nih. Ini masih Kedungarum nih. Kelurahan Desa Kedungarum, masih termasuk Kelurahan Desa Kedungarum. Cuma untuk Cigadungnya ini patahnya di mana nggak tahu nih. Kalau dulu itu nggak serindang ini ya. Kalau dulu gerbang lama untuk ya tempat nada. Terus panenan tos Pak. Kangge naon? Dibakar Pak. Iya teh si tanah teh Pak balik jeung Ciporang Kedungarumnya banyak. Anu gaduh listrik eta Ciporang cenanya. Oh, iya ka Kedungarum. Cenah di dia aya tanah Cigadung oge nya. Palih mana? Oh iya nu poek ieu teh Cigadung sadaya. Ya ilah, napan jauh Cigadung teh nya? Di nami blok, kita nami tempat. Nami tempat tunggul. Tapi nu gaduh nama angger Cigadung. Cigadung. Nah itu jadi tanah di sini itu tanah nama tetap antara Ciporang Kedungarum, cuma di dieu teh aya tanah gaduhna Kelurahan Desa Cigadung. Pak tunun Pak. Tiras boleh. Pak, ayo Pak. Dilanjut kembali lilimpanganana dan tadi pendak sareng si bapak-bapak ternyata di sawah ieu teh bukan satu wilayah, jadi ada perbatasannya, jadi rada keder. Dia mau sumpah Wija Sadaya. Kelak boleh ubi kelak ubi. Nah ya iya ayah pelang deh. Kayu kasupna Ciporang oge ya. Jinon Pak, istirahat. Yo ngaboyor lah. Panas Pak. Nyenon Pak, tuang, mangga, itu panen Pak, panen naon Pak? Kali mana? Oh nuju ngarit, nggak mau buat pare banyak Pak. Asal lega pisan Ciporangnya. Gitu. Wah di Cijawa mah dugi kasengkaan kali itu. Mohon. Oh. Ngan cuma ari Ciporang mah nyeepkeunana pasawahan meureunnya banyak. Saya di Cijoho di ditu. Udah di dia mah jarang cai hese cainya banyak.
Sarang satu Pak. Oh di itu nama seuran. Oh gitu Pak, lajeng Pak. Paranen sawah, paranen ayan panen. Juang leuleumpangan deui papayan sawah batu di papayan. Belah dia maker paranen kan sebagian tapi geus dipanen. Oh manuk dikukur. Baheula masa teu kieu da sawah teh nya. Saresepan baheula sawah teh. Ayeuna mah gersang kieu sawah. Nah ieu teh sawah hungkul ieu teh. Loba cai malah mah baheula mah. Belah itu lain pelak parede kalah pelak eurih baru lama belah deh nyata pelak pare nah ini pelak eurih sawahna geus eret ini mah jadi terimbun nama jadi gitu sawah deh. Ini gersang. Nah
Itu sawah hungkul baheula mah. Kebon euy, kebon euy. Ah, sia. Sawah baheula mah ieu teh euy. Euy hungkul. Jadi kieu sawah euy. Itu sawah jero ieu teh. Ini mah kieu sawahna teh jero ieu. Sawah nepi ka kieu euy. Baheula mah rapi dah. Jadi ruyuk kieu, jadi ruyuk. Jadi ruyuk kieu sawah baheula mah. Endah sawah di dieu teh. Laka pare. Ayeuna jadi kieu euy. Itu lempeng jalan teh. Kanan kiri teh sawah. Dibalik ayeuna mah euy. Kanan kiri teh ruyuk. Hah? Nah itu sarakola. Corona. Erek, balik jalannya ke mana ya orang? Kadia terus, hah? Entah yang kadia bisa tak? Terus ke sawah.